Anika ngarora kene agi malik, alam dunia geus akhir kolot. Aduh kaula pusing, alam dunia geus kolot jama geus teu areureun cenggeh wae. Agi malik, geus yakin ka Allah sieun ku Allah, engke na kababalik keur kelas salilana. Lah, mana ulah barodo Anika ngarora kene. Malik alam dunia geus akhir teh. Kolot alam dunia teh. Kaula mah sieun. Balik lah bakal kita balik ke orok tengora ke bujang ke parawan balik ke sewaktunya balik ke sedih berek ku Allah nasib ciri cap kudu balik orok balik mana.